Mitra taun dangu, wilujeng tepang dangu serangat saramatu dongeng enteng pandebrahman. Manggaya sekarat hanca barem rastin hanca dongeng katunga carios nyambung judulnya eta duriat kadawa ajal. Ye dongeng para wargi sabaya karangan koswara. Ayuna teh minca bagian ka 20. Ayah, pada beres sih. Wah, ini kan dulu lah, sah dinten, dua dintennya.
Cek sukma bari musafan kena buuk imas. Kadai ngelayar, bebe menur si medang mangkanya. Ah, soalnya sebenarnya iyo, ngelayar sepuluh. Ya, ini langsung. Malah titipnya salam kan sepukan sukma di lemburnya. Ke papa nama ketawai ini mangkanya. Kalau pali paus mengapa, iyo, sisir jeng minyak. Kadai kan selama dengan. Hanya dia sesak rupi-rupi, malam di atas sunimu. Tapi atas sunimu, ya kamu laku maklum. Mungkin kamu kurang di atas sunimu, menghape pikir sangnya, kade kan sunan dengu. Ceki mas geslengket masket. Kari kateh para mitra sabaya, manih malengket masket kasukmu. Mansak itu sukmu. Dus gitu mengelewa sukmu, ningakin imas kebat balik ke imah namanya. Kari imah sabada sukma ewa dirinya masuk kajiro imah, itu iya malah hatimu bagja. Bada dia silih simul kukadede silih tamplok kuna maduning ke asih. Sukma isu kena gesa gebandang, rek balik ke Sumedang. Perahan ku memang nak jengku bibina di bahanan duit leba naker. Saja bak tidi kirim kun ke inung bapan oge, sewae kurbananya pakaian salam kepna kurbah dira, katit amu eme. Tadi nama mawa kamobil mawa mobil sorangan nancuk mamuna di silila ari kana mobil umumnya. Ya batik itu bisi perlu engke mak engke di lembur. Mak keburung dina waktu masuk ke mawa mobil namanya. Mobil urut kamari ke Jakarta aja nubus dibawa di kumanik mak kur nepungan ke kolatnya oge nepungan ke yanak. Masa mana ini dibiling ngomong kiu. Mendingnya mawa mobil sorangan, sukma ngara ketempoin ke juragan dula, jeng bimini. Oh, tukituna ini mah, bang jeng mi, gus tubuh kan boga-boga deh, kaca mobil mah. Gus jadi cepelan sukma, tapi rawat tadinya, setelah dohade. Rek, pokoknya mah gunakan, bawa ke sukma. Sukma mah, memangnya ayina mah, gus ayah gandus boga gantina. Perkara mobil mah, cuman gus jadi. Dibikin kasukmu, yang dibikin gak dibikin, bikin digawe, yang dibikin gitu baik. Tuh, warang kuntuin mah, aduh mah, gak usah tenang. Banyak lagi pi warang ku umang, kaya maksad kamu ngerak mili. Eh, tiku dua bau mah, gak ikut pake lah. Siga yang mah gerami yang ngerti gus bolang. Kedepo gak balanya lah, kirim-kirim ke abangnya, jeng kamu lah. Dikosan ya, ngerang ngeliwat, sekalian ngeliwat. Nah, nabi, hanya itu amang gus pupu ira-irana waktu nak hidup kawin yang yanti kudu buru-buru buragiru kadionya. Bang jeng bibi ngebejaan ngerah yo ngukulan dina waktu ngadu ditunya. Oh temennya nikah sarang tidak mantu man. Sadunya ho ternyata anama tu gerintu naon sukma. Engko apan geringnya di alatan kelawaban ku hidup kaya danan ku hidup. Jadi emang yakin mun hidup gus datang mah neng yanti cagur doi. Tuh pantamari nantukin kawinan tegus gitu tapi yang gitu mana. Ya, itu mana tamarin karunya kan ini imas lah, ya. Ya, laki mau namrek dua hati lu gila. Asal karunya kaduga, weh. Tuhnya, mana nama gitu. Picik sorangan, gak salah laki, alasan bungkul. Tidak ambil pulang, kau ngambil langsung di hiji, teh. Kau mau hari cantik asal ngelarapin keadilan, no. Asal langsung saya hiji, hilangan, no. Sekiru, wiwi, dari jelita, no. Hehehe, ya, jika dari basana. Terima kasih, apa malu, weh. Coba kini dalam rumah, karena pokoknya mah, dirinya bis dikulakan dari batin, melanggan ganti makmu. Bes gitu masuk mata mitran sekali doi para mitra juru turun ke buruan. Muruk kagarasi mobil yang meluarkan mobil, gelasor mobil keluar di buruan, dijajapkan ke panino menang, jendiri mengajaran tanggung di mata rasgum. Di jalana sukma taya halangan harungan ukur nyimpang sakidung di kosannya. Malahnya pakaian kur inung bapana. Terus selain ngelumpatkin mobil ngebang gelas kawatan kemingalkin dayuh bana. Sajam tiharita sukma gus ayah di wongkong kojengkal. Sanggis biomingkolkin mobil kakencak pelabah para patang cimalaka. Jom-jomnya tirang mobil tigancang pencaratan. Kahiji jalanannya jom lewapun kapan kuah kaduana amkirna gus terkepi. Jadi salah senator ayo masuknya di mana jalan pun mobil. Nyak aku barang cunuk kena gawat penyelian fisik muka telah guru tiwi. Sekolah mengembalan kuang kujengkang kebenaran pelabah minyak di isa. Hari ca imah-imah karek ayo dua tiwi. Tuloba acara ayunya beri rada perangan.
tekan huanti tadinya telah pengkolan tepara mitra mungkin sakatuhun jalantin kebon kopi harapin anak ayah memegat lebih ngegabat kiri suka lantaran pekapalingan tenyo memegat mobil atas kurang mojang misalila ia kaimpin kumani hulat tayalian telah pengkolan hium ketangka kopi mobil dipegat puyan selangkani ia malawin mukir teh mikir bina tema antara nepungan hulat kajura gandulan atau balik kaci umur ayu mabat dipegat pisan puyanti menjadi buah hatem mobil diantas nih orang pantau hari mungkin saya digiring utama jalan belengih yang tiimu jin etama tak mengbiluin kursuf mak lantaran ni kena pakaian yawati bat estu kewas meter selubu jeng warna kulit tenggodas nyecas maka baju warna koning sahwa karena pernah maka celana panjang hidung murah dan receh sukma gancang muka pantau kenca dari pokna kewas anu hayang yaki mukana jantung di dirunan Yanti? Anjih day-day ning Yanti imut seamis mana. Dan kenaja jantung sukma asa ingat gedu. Katempo Yanti ayuna asalwi tulis batang Yanti tihu. Masama menjadi usir kuda panatea. Ibu, baju mana diri? Mereka bangun kalau resah mendak mobil ini kan. Menata mantawe barang bugi. Kadiyo kalau resah tepang serang mobil akan. Serang sana kan sukma? Akan deh. Kalau kemarin kita lanjut sih, semua ada akan mereka lembur. Masuk aja kalau betian, lu dijajak pun akan mereka bangun. Sukma keluar tijer mobil agak lengannya mengkal pikiran Yanti. Kerasa ngecap ti islam Yanti, tapi itu lewat pikiran kiri Sukma. Mata celak manih merasa apa lantaran diparangkan tepung bidinya jeng Yanti dari dina kayam sehat wal afiat ke karatara sidang berang. Yanti ketempuan aku sukma kuhara gulisna tanggurannya tetelam kasukma. Dari katara dina jurupan yang negara main cimata. Diajak ku sukma supaya dia pasuk ke jero mobil mana nak mulungin anggur mulur salengkah katukan. Tak hari manalah akan badai mulihmu. Kelatos abang semangat ngantosan. Makanan akan lainnya itu mulih mulih. Lagi badai mendak mobilnya di dia. Iya sekali murang ke dewe. Wangsul di Bandung. Ya, balik ke Bandung, mah. Kukang Sukma dia jatuh. Sok bisa renang, mah. Sukma gak berdoleh nining Yanti, mati burung nining Yanti daikin asuk kajir mobil sedan. Dia kuyuk digirin Sukma, kencahin Sukma, lantaran rada lega mobil di pengkual ku di binyakin. Boleh serang mobil maju ke datang ku, Sukma gili direk ngantir nining Yanti, memaksud nama cenare ke Bandung. Maka boleh tangkap pulang, mungkin Bandung, mah. Ayah Ninyanti giri nana ngiji kabarjaan utawa babandingan nana kiri sukma. Baja kuai niki warite sangka, sesni sanimu. Dirina mawa mobil barinya ningkin panutan hati mendipi ati selalawasnya. Lewi sukun maku ayah niku sukma kaansi singit-singitan matak seger. Singit mukil kaansi na apanan kumanih nama kaansi tina satu tangan burunte. Asa diingetan sukma ngeluarkan satu tangan burun tina satu baju. Song kita mungkin kani Yanti belenyih ni Yanti imut lelem. Esku mata payung bul nakar katimali. Kenapa seperti sebut tangan Adi kan? Cik yang Yanti bali ngalene kena tak sumpak semua ogoan. Jadi bimaya. Naya seratan gerintah disulam ke benang bodas serang. Jadi mana? Bila mana tinggalian. Kitu nanti bari atas satu taman dibikun ke Yanti. Tapi tului di tampanan bari tului di beber tu. Barang bre ayam ram manehna dina sapu tangan belenya manehna imut dari bari popna sapu tangan abdi kaya di mana kan iya gerada manehna cek sukma bari barabat manehna nyaritakun hiji kajadian ke alaman ku manehna muka tingkah mari basa ayah di penginapan negara asih di kota Tangerang anehnya kan ya yang Yanti katempo bangun heran hiji kajam tenang mata tukar arti ku pikir tukaran taku akal. Kalas dina dongeng ya kami. Pada abis mana tukar mana-mana mari mengi kamarmu ayahnya di roda empo. Terus lulus lu saya buka tela emin teka atau kante. Kemudian. Nah, betiasa kajam tenang gitu atu. Nah, itu siluman atau nabi bangsa lelemut emangnya makin dia sebut tangan ke akal tadi tu. Cek sukma bari paduh lumun kencak nungku peledah. Tenang. Aita ke para mitra. Mengukup kena pelebah ping-ping yang Yanti muka tuhu.
Masahula, para wargi saraya masahula, masahula. Sadara kana kakayuluanan anjuna teras nepangan abah
hanya akan menuju ke Ika Bandung. Terus dipaparkan ke Bandung. Pun hanya kali akan menuju ke ayah dasar adiwe diri abdi salawas matulah kunar. Akan teka sampak sauruk mang di ditu. Akan menuju ke Jakarta. Sauratan alami gitu. Neng Yanti ngomong daurin hula nyusutan hula cipanungu terus juku malah tak-tak sukma nepi kadasi. Namun masa atasan abah langsung dari sekedik abdi ngerasir gregana. Kami akan mengalami di Jakarta. Di hari tadi teras dengeram dari mana di kamar sering emangan abang berangkun hati. Bari ngarep-ngarep. Musalami nadi piati beranjang peti. Akan sumping ayu nama kesat pada milarian akan ke Bandung. Da alamat nadi warto sangku apa sangku abah. Sekat dengan bari ngagali acu. Nyata kali tukang. Toko kami ditepankan serang akan. Ayo menantir kan masak acuk wungku sekan tenang ulang jalan-jalan. Ngecapkan kasono. Ayo jalan-jalan di alun-alun Bandung. Gitu gari akan ngekeresa. Upami cekas sama dia was abdi mantu turken. Didiye menurun ke didiye teras bubuk. Buru bahagia kan hajuran. Oh, Yanti mawanya akan alim acu. Sanya nama akan kesono pangkayan dite. Sono lakung timisti. Cinta langkung tibiasa ya. Mengaitan lah itu saliran makin nyiksa segala, makin ngerang anjir di kelebet kamar. Untung teka jantanan naon-naon. Ku tidu hati akan, ku nganteng naka cinta urang duaan. Ngajantankan ayina urang tiasa sasaran jalan-jalan. Ku ngomong yang kandungung gitu. Gantinya hiji sama akan. Mungkin harus itu ke abis segala. Atau daripada akan terus kau ngantin terusnya. Kebeng sukma dan kebeng riwas. Rumah sak dirina geus wawanohan jeung hiji ieu majang di Bandung katelah imas. Tapi najang kitu tacan ari silih kedalkeun ka cinta. Neng Yanti kawas nusurti kana kaayaan sukma bangun anu ruwas. Kok nyarita. Kitulah ruwas-ruwas kan abdi terang yang di Bandung aya nu naksir. Aya nu bogohun ka akang saos ti acan terang oge. Tacan terus terang, komo aya nama akang pas mau mobilan ka ditu ka dieu. Mari ayah di kota ageng, pantas lah seir nuresepun kalabat Neng Imas. Jan, uningati saya nak kang ayah nubogoh kau kang ayah nubogohun. Uningati saya Imas naksir ke diri akang. Terang mana, ha? Malihan mana yang serang bibi di Bandung, satu juwe nakar, kami akang yang inginkan Imas. Jan dan minantu pasukarta serang Bu Mariati. Pepulihun serang abdi, buah laksana buah mengap. Buah laksana buah ngahiji nakang. Nasarang Imas memugiawe sing panjang punyung. Adi mah tiasa samung bua, kan? Alun katempona para mitra budina Neng Yanti diukna oge radang renangan ayina mah. Pamitipna beus kuci mata manco keluar. Mobil harita bis ayak di Palebah Cibiru. Nasohola para wargi sadaya nasohola nasohola.
Eta Sukma tuluy nyarita deui. Yan, sanaos momong sareng bibito satu juga momong akang mah moal pindah pilempangan. Pokona mah hati akang tetep lang lengket masket kana nyalira. Ayeuna mah saparantos kuningan kana kaayaan akang nu saleresna, saparantos kuningan yen sepuh Yanti sadar kana kaayaan, mang sareng bibi ngajurungkeun pisan. Doain pisan engkang nikah sareng Yanti, nya kitu engkang iwati hayang sareng Yanti nikah teh. Sukma ngebrehkeun kaayaan hatena nu tetep miburat kana Yanti. Mugi wari aya kencaeunana jep sakedapan mah taya nu nyuara itu ieu. Kawas di ayun aming kulamunan sewang-sewangna. Bari ngobrol mah teu karasa Sukma jeung Yanti geus cunuk ka alun-alun Bandung. Terus balanya pakaian kepala guna. Tuh, kepala guna urang mitra alun-alun Bandung ya. Shopping center. Bandung gering ku tandung geus ngawitan para mitra. Mari para mitra sadaya harita teh. Basa Sukma dibere duit keur meulin kuna. Ku Sukma dibere duit keur meulina. Yanti kekepehan mungun majarkeun tehkeun bae da duit mah loba. Pangawae cenah galeukeun kaum kapriyogian Sukma atuh kokwa pok ning Yanti harita. Nyarita kitu. Puguh taya niat rek meuli naon-naon Sukma tama era oge meuli sarung keur bapana katut samping kebat keur indungna. Rengse balanya di dinya Yanti ngajak ka bari baya ku Sukma dianteun. Terus ngajak ka ciaternya harita antara Sukma jeung Yanti tingkat sembus meuli duaan. Dari silipi ka asih, silipi ka cinta. Teu hesena terpikir digambarkeun ku caritaan. Anu hese digambarkeun ku caritaan, Mura Mitra. Jadi makat ke sana, gitu lah maksana mah. Da pokoknya mah dunia teh yang boga memanih nawe gitu duaan. Dunia teh para wargi. Gitu kira silih simbol, bukan dari umat. Tepit cara kena silipi ka ngewa. Wah, sugan mah. Semutut tadi. Pasti ciater yang tinggal jak jalan-jalan kagun kawah gunung Tangkuban Parahu. Sukma memang hayang nyenangkin kayang titu baha kamanawa yang tinggal jakku Sukma tiburung diantir. Kulantaran ider-ideran dina balik na Kasumedang para wargi, geus murid naker. Jam 5 ti Bandung datang Kasumedang geus reup-reupan. Meuli tahu heula jeung lontong di rumah makan. Harita teh terus kalembur. Nandu kakumaha basa mobil nepi ka pengkolan mumunga basa mobil Sukma rek mengkolna tuku. Kalam ngurubadakan penuhi ning Yanti mumun rek dijajakin manih naminta turun di dinya. Kanin dijajakin hula kukan Sukma, ya? Cek Yanti, cek Sukma darinya kalan pigula ning Yanti anu harita rek keluar ti jero mobil. Pulakan atau caket? Enyang siangnya badai kara rampokna. Ya sudah dijajakin mekan upami kerasa sarangan adi nonton kayaknya. Cek ning Yanti para wargi sadaya. Mari netip sekut pinuh kupang harapan ka Sukma. Nonton ke mana? Cek Sukma kena atoh wilayah kuning Yanti diajak lelajo petinggi. Kerasa tuh nyarang anaknya? Mana ketu kerasa segala hari gitu bari ngajak nonton ke mana? Di lumur sinang aso ayah dalam rengka yuk. Kurang nonton pamitik kerasa ngatosnya akan bawa ke Yanti tanya. Yanti ngomong semua ogo. Gunung ni tebi, pantai mobil kan, keras tebi. Urang kaci muncang jalanan dengan kau tici padung teh geningan. Mungkin itu disambung ke buminya. Pulah di pegat video eh dan mengalami abdi jeke tiada rompok mah. Kalau ada yang nyimpan hula acuk, saya disalin eh terus kan dia deui. Akan mengalami tuinya terus tepen serang abah kali anuna terus kan dirinya. Mungkin mengalami. Pokoknya mah. Sukma katara nalesotkin lengun Yanti, tapi bahasa ning Yanti reka luar tina jero mobil ning Yanti ngomong kieu. Kan, ulah disahurkan ke abah serang ke amunnya. Ayna sasarangan serang abdi, serang ulah diwartoskan akan mari nonton serang abdinya. Nah, gitu. Sukma kerung ngerasa tingarti ku omong-omongan Yanti harita. Tuh kunanan kan dulu itu di widian, makani nembe, oge sumping, tososanoin. Ngomong tososanoin kene, omatnya kan ya? Jerut neng Yanti turun di jalan demi Sukma ngahirupan di mobil geleser maju kaki dulke. Mulah peting nukarasa pohara ti isim pohara jempringna. Najamnya harita kakara tabus tengah tujuh peting. Tapi abang di pakampungan bari harita tacanaya listrik kadina. Ngajadikan kaayan pohara comrek camewek. Rehe simpe.
Najan dina pikirna sukma loba pikiran. Teburung nyetirannya bener malah tekung si setengah jam bis anjau kaburuan imah bapak. Bahdira jeng NUME ting torojo keluar barang kadengi mobil urun di haripun imah. Gancang muru kaburuan lain dari bunga hunana barang sidi. Keluar ti jero teh sedan. Abu bener, dia keluar ti jero eta sedan teh. Anakmu olah kabru abu emeh ngagabru kasukma bakat kusono. Najan can ayah sabulan pisah tapi karasa asa geus taunan. Sahampuna indung ka anak. Najan geus gede nyaah jeung melang salawas nanganteng. Aduh sukma teh sangka anak ambu. Nya anak ibu jadi gaya kieu anak emak jiga menake ka tempona ujang. Diarep-arep ti kamari keneh kumaha teh ayeuna kakara datang. Kumaha mamang jeung milih hidup calageur ujang. Pangestu mah mun titip salam sun gampil saurna sanes waktos nepangan ngajak ka dieu. Cek sukma bari kacang lesot ngatangkeupan jadi indu. Eta geuning mah kemawon sedan sagala meunang nyeum atawa nu saha. Tapi lumayan mah mun salawasna sok di bandung ku abdi paragi eta we usaha. Mun teh maksana urusan eta lah urusan percitakan mah. Oh, syukur atuhnya, aduh. Cing bisa miara na jeung mun dipercaya ku mamang teh mamang hileup. Cing bisa miara kepercayaan. Berat yeuh neangan kepercayaan teh ngan leuwih berat miara kepercayaan. Bari harita sot para mitra rangkuan indungna. Salongkong sukma ngasongkeun leungeun ka bapana bari pokna. Wah damen mah. Cabur sukma geuning meuni beurit euy. Nawaya kumaha jeung ibu? Tos wonten bae. Lesot tina cekelan leungeun bapana terus sukma ngaluarkeun babawaan tina jero mobil. Terus diakutan ka jero imah sawareh dibawa ku Abu Emeh jeung ku Bahdira. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Sukabungahna jeung rasa bagjana pikeun Bahdira jeung Abu Emeh ku ayana sukma datang nageus saling jimis. Pakean nota ayeuna mah sidik pakean nu mahal hargana. Jabati kitu leuwih atoh ku ayana jadi anak dina kaayaan salamet bari make bareng jeung barang bawa sagala.
Geus aya di jero imahna songsuk mamikeun kameja batik keur bapana. Lengkap jeung calana panjang sarung jeung kopea. Nya kitu kainungna sukma mikeun samping kebat hargana mahal jeung kabayana make jeung selofna sagala. Mangulikeun teh. Hal eta puguh mata kreus keur bah dira jeung Ibu Emeh. Tersangka anu jadi anak najan kakara popoean aya di pangumaraan. Tapi dina bulangna ayeuna mani angkaribu mujung bisa nyenangkeun hate nu di kolot. Ngana jalan kitu kasedih jeung kanalangsa mah aya. Sedih jeung nalangsa ku aya nasib ning Yanti nepi ka hanteuna. Aral subaha alatan tilaksana hayang tepung jeung sukma. Kajeun manghan maneh batan terus-terusan teu bisa tepung jeung nu dipicinta. Para mitra sadaya. Atuh hal ieu yakin bakal ngadatangkeun hiji kanalangsa anu dibejakeun ka sukma. Tapi ngingetkeun jadi anak capiun keneh bah dirajeng Ambu Emeh geus sapamadegan. Yen ngabijakeun perkara ning Yanti rek isukan bae moal waktu dibejakeun puting eta. Pamikirna bisi ngadatangkeun hal-hal nu teu dipiharep mun dibejakeun ayeuna-ayeuna. Basareng setas dahar sukma ngomong kieu. Waktos eta leres abah ka Bandung, Bang? Nya ka we, manehna keur ka Jakarta sukma. Kumanis beres urusan di Jakarta, jemburi kata merante. Bah dirana tip anpen kena jadi anak, nilhatena muncul rasa rius jeng ato. Kuayana mu jadi anak, nipikanya aku mamana jengku bibin. Alhamdulillah bah, beres. Kena diwangsul, muntas onteng, bade kamari-kamari kadia temung. Diwaga kumaman, sanate diri capek kene. Kumaha mamang jeng bibi hidapnya, nyahun kah hidap. Kumaha sukma? Jadi tinya anu teh anjeunna parantos masihkeun kapercantanan dina sanes kantong perusahaan anu kamu kamajengan perusahaan teh karma. Kumaha ayeuna abdi ka ditu ka dieu? Sok ku abdi we sareng langkung ti eta pan mobil anu ayeuna dibantun ka dieu geus sesat. Dan teh kumaha dipasihkeun ka anggaran abdi? Ayeuna mah anjeunna ge ngagaluh deui mobil anu engal. Disyukur arinya aneun mangan kade hidup di ditu nya sing bisa nyapekeun maneh. Ulah jeung ulah asa-asa dina babantu cenepna sakamampu hideup kudu dicemongkeun demi kamajuan sararea. Geuning eta ari geus karasa hasilna mah mamang jeung bibi hideup kitu lebar merek nginjeun mobil. Bari sasatna geus jadi milik hideup cenah heueuh. Pokona mah sok sanajan lain milik urang geus dipatakeunna ku urang, asa nu urang we jadi babari sagala rupa. Wah, sulanya jeung mamang hideup ka dieu teh. Mun kecang ka sawang ribuhna kumaha aya ditinggalkeun ku hideup. Pan basa abah ka ditu ge ka dempo jeung ka saksi ku abah. Mun sakitu patepuk na jeung mata kato we nu. Nu pesen barang meni judul ka ditu ti dieu cenah. Loba lamana nama nu pesen barang. Cek mamang hidup teh sabaraha hidup aya di ditu cenah kitu. Kaleresan aya panindan bah da abdi di ditu mah. Mun teh ti acang lami mung rupina perjuangan mamang ti kapungkur kene. Barang abdi ka ditu nya pas abdi ka ditu seueur nu pesen jadi ka kaleresan. Kumaha atuh abahna perkara eta teh? Rek ayeuna wae atuh kumaha? Ceuk Emeh ngomongna teu lancar bari bangun aya nu dikrusiakeun. Ngaseuheula para wargi sadaya ngaseuheula ngaso. Sanes ngaso waktosna saeup. Ngasona rada lami leuwih ka ejing ye para mitra ngasona rada lami. Hayu biasana ngaso sakedap ayeuna mah ngaso rada lami para wargi. Ning ka ejingnya urang teraskeun ejing cerios nyambung judulna Duriat ka Bawah Ajal. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun diri jeung kantun bae ka sadayana, mana permios.